Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala rasulillahi nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Dinten tadi urang sadaya parantos memperingati hari proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia anu ke-75. Sanaos karaosna sepi teu sapertos biasa, tapi aura dirgahayu Indonesia tetap panten teduikeun kaluntur. Hadirin rahimakumullah, teu sakedik jalmi anu memang teu ngaraoskeun kumaha agungna kemerdekaan Republik Indonesia. Kusabab urang teu kalebet pelaku sejarah. Tapi upami orang sebagai pelaku sejarah, biasanya orang sok ngaraoskeun. Contoh alit tahun 1888 eta kajantenan reformasi lungsurna Presiden Soeharto, presiden kedua, anu parantos ngajabat sekitar 35 tahun sebagai presiden. Anu ayeuna lahirna kapalih dieu moal ngaraoskeun kumaha kesan atanapi hebatna dahsyatna kajantenan tahun 88. Di antawis Bapak oge reng-rengan jamaah kalebet abdi kantos ngarasakeun waktu sarita nuju jadi mahasiswa kantos ngaraoskeun kumaha ketirna tahun 88 kalebet mahasiswa anu bangor sok ngiring demo bujang-bujang ka gedung sate ka Jakarta ngiring we gitu. Kumaha ngaraoskeunana perihna gas air mata, kumaha ngaraoskeunana katakol ku pohpor bedil, sehingga lamun aya nu demo teh dua perasaan, hiji perasaan hayang seuri, nu kadua perasaan gegebegan kitu tah kekeumeun. Nah hayang seuri demo ayeuna mah henteu ciga ti payun kitu. Ti payun mah demo teh luar biasa nu karaosna. Ayeuna mah demo teh seseueurna mah mun eta we anu gaji teu dikucurkeun demo gitu tah. Aya demo teh seseueurna mah eta mah demo anu memang henteu sapertos kapungkur. Mung tetep tujuanna mah sami. Aya perubahan. Hadirin sadayana, pelaku sejarah anu ngalaman pasti bakal benten. Abdi teu ngarasakeun kumaha pait getirna perjuangan bangsa Indonesia da teu ngalaman. Kumari kitu rupina supaya rasa syukur urang teras ngagateng istiqomah kana kemerdekaan bangsa Indonesia, urang kedah maca mengkaji upami bahasa Al-Qur'an mah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Maca ku asmana Allah anu tos nyiptakeun manusia. Kumaha cara macana? Seueur buku-buku tentang sejarah perjuangan bangsa Indonesia. Di rorompok abdi gaduh di pondok ieu aya, ngan di pondok mah aya nu bagian kadua. Di rorompok gaduh buku anu diserat ku Pak Ahmad Mansur Surya Negara, judulna teh Api Sejarah. Bukuna ipis sapertos kieu. Wareg di awas teh.
Di Lombok aya buku kahiji buku kadua teh nu kahiji mah hideung warnana nu kadua mah beureum disebat Api Sejarah judulna teh. Insyaallah Pak Ahmad Mansur Suryanagara kalebet sejarawan ahli sejarah anu taat beragama. Anjeunna berupaya mencari data, mencari peninggalan-peninggalan sejarah tentang Indonesia khususnya dugikeun ka negeri Belanda, negeri Jepang. Pokoknya mah setiap negara anu pernah ngajajah Indonesia ku anjeunna mah disumpingan. Sebab ternyata banyak catatan-catatan sejarah Indonesia di negara-negara batur. Ku anjeunna dipapai ka ditu. Ayeuna aya keneh Pak Ahmad Mansur? Aya keneh tersepuh. Bukuna diantawisna seueur anjeunna karyana. Profesor Dr. Ahmad Mansur Suryanagara anjeunna sejarawan Indonesia yang agamis anu taat beragama. Kalebet tentang proklamasi kemerdekaan Indonesia. Tah tentang proklamasi kemerdekaan mah ayana dina jilid 2. Dina Api Sejarah 2 di dieu. Kan tos maca teh acan. Alhamdulillah. Mangga bilih bade maca mah. Insyaallah sadinten moal beres. Aya Api Sejarah di dia dicatatkeun. Subhanallah dina halaman 140 dugikeun ka 100 sekian. Ternyata numutkeun anjeunna kemerdekaan Indonesia teh betul-betul anugerah ti Allah Subhanahu wa taala. Sareng proses perjuangan ulama dan santri umat Islam anu aya di Indonesia. Mangga diaos di dieu kakara ngageter abdi mah hate maca buku ieu. Duh rek 17 Agustusan yeuh namanya dibuka gitu. Kadang-kadang kan teu ngaraoskeun urang teh kitu. Ternyata luar biasa. Kabakarna semangat para tentara Indonesia ternyata didorong, didukung ku para ulama. Didukung ku para ulama. Dicontohan salah sawiosna Jenderal Sudirman, pan jenderal termuda di dunia anjeunna mah. Jenderal besar. Nalika dikepung ku Belanda dina bukuna. Tentara natos tegang, takut ketakutan. Sementawis anjeunna nuju ditandu margi gaduh panyawat TBC, paru-paru tuberkulosis. Tapi teu liren teras berjuang. Diriung ku Belanda, ku para penjajah di eta bumi mun pager betis lah istilah kapungkur. Kumaha saur Jenderal Sudirman? Ulah sieun mun urang, jangan takut, jangan gusar. Allah akan menolong kita. Cobi seorang jenderal kayakina juga gitu. Sanes pedah anjeunna tereh maut, dari maut mah teu apal iraha maut. Tapi seorang pemimpin itu harus meyakinkan kepada pasukannya bahwa Allah itu dekat. Persis ieu teh sapertos, maksud persis teh menyerupai gitu. Sapertos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawawadianan Sayyidina Abu Bakar nalika di Gua Tsur, nalika nyumput bade angkat ka hijrah ka Madinah, laleson heula di Gua Tsur, nyumput heula sabab dikejar ku orang-orang kafir Quraisy. Terus diudag gitu. Terus teh aya jalan deui. Terus dikuriling eta lawang guha. Sayyidina Abu Bakar pan ketakutan sami manusiawi. Ya Rasulullah, atos we urang ayeuna mah seep pokona mah. Kumaha saur Kangjeng Rasul? La takhaf wa la tahzan. Innallaha ma'ana. Tong sieun, tong sedih. Allah nyarengan urang. Sami tah Jenderal Sudirman aya di Indonesia anu tauhidna ciga kitu. Padahal usiana di bawah 30 tahun. Di bawah 30 tahun. Masyaallah. Berapa sadaya? Merdeka tos 75 tahun. Tahun 1845 kapungkur. Peranan umat Islam luar biasa. Dikawit
perjuangan kemerdekaan tinggal dina panitia 9 BPU PKI. BPU PKI itu terdiri disebut teh panitia 9. Di Cangkuang ge aya tim salapan. Bujung hareuseusnya tim salapan. Eta seseueurna umat Islam Kristen namangan nyalira maramis. Kumari itu disusun ku panitia 9 teh Piagam Jakarta. Piagam Jakarta kawit nama eta teh direncanakeun dina tanggal 22 Mei direncanakeun kanggo proklamasi, kanggo teks proklamasi asalna mah. Ngan aya perubahan mendadak. Kumargi pakarnona sakit. Akhirnya eta Piagam Jakarta teh didamel we pembukaan Undang-Undang 1845. Coba tinggal di dinya dina alinea katilu. Pantas jelasnya. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Ente disebut Tuhan, ente Allah we di dinya. Sabab di dinya panitia salapan teh umat Islam, ulama seseueurna. Umat Islam 8, Kristen nyalira. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Dan didorong atas cita-cita yang luhur. Tuh, aya cita-cita nu luhur mah hoyong merdeka, tapi upami ku Allah tadi pasihan moal tiasa. Ia melambangkan ketauhidan yang sangat dalam dari para founding father kemerdekaan Indonesia. Terus di mana eta proklamasi dikumandangkeunana? Di Jakarta Pusat. Terus di mana? Jalan Pegangsaan Timur. Di bumi di jalan. Di bumi sanes di jalan. Di bumi saha? Bumi nate nomor hiji. Kita majat sudrajat nomor 56. Ternyata eta bumi teh kagungan umat Islam. Subhanallah. Kagungan umat Islam, saudagar ti Arab. Kagungan umat Islam. Ternyata umat Islam peranan pentingnya seueur pisan. Jadi para bapak sadaya mewah hadirin sadayana, urang tong pesimis aya di Indonesia sabab ternyata sepuh-sepuh urang kapungkur dina raraga memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia teh benar-benar berperan penting, punya peranan yang sangat penting. Tong minder lah. Ayeuna pan isu-isuna Indonesia dilindih ku Cina nya. Keun tenang, tapi da kapungkur ge pernah dilindih ku Belanda, ku Jepang. Tapi menang insyaallah da ku Allah dimenangkeun. Tong sieun lah. Tong sieun insyaallah. Buat teuing samemeh Cina meuli ka urang geus marawat eta. Nah, margina anu penting mah apa yang bisa kita lakukan, lakukan. Pan Jenderal Sudirman ge teu ngemutkeun kumaha kekayaan, kumaha kapayuna. Yang bisa dilakukan dia sekarang lakukan Bapak. Dan nu dihitung mah ke Gusti Allah dihitung mah naon nu ku urang dilakukeun. Sanes nu teu acan dilakukeun. Datos maot mah atos tutup buku amal. Tutup buku amal. Nu ku urang tiasa dilakukeun ayeuna lakukeun. Makanya dibahas dina buku ieu Api Sejarah 2. Peranan ulama dalam mengisi proklamasi kemerdekaan. Masya Allah. Ya sejarah saatosna kemerdekaan para ulama berkiprah luar biasa. Duikeun ka ngadamel partai Islam yang disebut dengan Masyumi. Luar biasa Islam teh ngumpul di dinya pun harita benten sareng ayeuna. Ayeuna mah dina partai terpecah mudah-mudahan dalam akidah tidak. Tapi dah bingung di upami orientasina atas seperti gitu. Bingung umat teh kadah ka mana. Pertarusan nu muncul sejarah kantun maca anu jelas umat Islam punya peranan yang sangat penting dalam proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia.
Anu paling penting orang saya nama mengembalikan Piagam Jakarta kepada semula. Sanes provokasi Pak. Mengembalikan Piagam Jakarta kepada semula. Dina alinea kaopat kumaha Piagam Jakarta. Panpang panjangnanya jadi pang pohona itu. Ngan didinya disebatkeun. Oleh karena itu disusunlah sebagai landasan Indonesia satu ketuhanan yang Maha Esa dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Tah eta teh dina maleman 17 digentos. Dilengitkeun 7 kata sakti di belakang tadi teh. Jadi we ketuhanan yang Maha Esa. Alasanana sabab di Indonesia agamana seueur. Aya Islam, aya Katolik, aya Protestan, Hindu, Buddha, Konghucu waktu harita. Ayeuna mah tos nambahan deui. Kasieun dugikeun ka ayeuna seueur nu kasieun dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya, tapi cobi emut ke urang. Ieu mah upami emut secara jernih eta panitia salapan anu 8 urang umat Islam eta ngadamal eta bari ngalamun bari nunutan atau napi serius. Serius ngadamal teh kanggo landasan negara sanes kanggo landasan dapur sorangan. Landasan negara ibarat landasan bandara kapal menyelamatkan bangsa. Jadi lamun eta didamel ku para ulama nu hebat, para intelektual, mustahil daya tujuan anu sae. Ternyata leres Pak. Kumargi eta dihilangkeun, akhirnya Islam tidak punya pijakan. Islam tidak punya pijakan. Dasar-dasarna mah teu kedah sieun. Wiosnya berbicara politik mempeng 17 Agustus. Sekedarna mah teu kedah sieun. Teu kedah sieun umat non-Islam lamun eta dina sila pertama ditambahan ketuhanan yang Maha Esa dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Nu dihilangkeun nu mana? Dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. 7 suku kata nu dihilangkeun. Teu kedah sieun. Da eta mah khusus keur umat Islam. Nu teu salat dipanggil kan gitunya. Nu mabok dipanggil, mun bisa dipagahan alhamdulillah, teu bisa dipagahan dicambuk sabaraha kali ahli mabok? 80 kali. Mabokna bade ku cai, bade ku pel, bade ku aibon. Bade ku kucubung eta mah. Pokona mah lamun niat mabok terus mabok gitu. Cigana bakal berkurang dah. Ai ku hukum Indonesia ayeuna nu mabokna ku cai mah tadi ku kumaha? Paling ge push up da leuleuskeun di boro-boro 100 kali, 5 kali ge geubis. Tah kajabi mabokna ku obat namanya ditewak. Ai dina Islam teh kitu. Anu teu zakat kumaha dina Islam? Dipanggil, diutaros kumaha nah make teu zakat kieu. Alim zakat wae di zaman Sayyidina Abu Bakar kumaha? Diperangan, diusir. Kitu khusus ke umat Islam. Ah mung jadi umat Islam rek kaluar we nya mangga lakum dinukum waliyadi. Islam di Indonesia, Islam terbanyak di dunia. Tapi tegaduh kekuatan centang perenang karena punten tadi landasan yang sudah dibuat oleh founding father proklamator Indonesia itu dihapus. Nah, jadi orang kedah gaduh cita-cita, paling tidak ke diri orang, ke keluarga orang, sudah bismillah. Abdi mah gaduh keyakinan kieu ati Allah wa atiur Rasul wa ulil amri minkum. Ulil amri urang teh nu tah nu 8 urang anu ngadamel Piagam Jakarta. Rahosnya cigana entong disebutkan negara Islam Indonesia kitu naon nu penting syariat Islam ditegakkan di Indonesia. Desa Islam Cangkuang teu kudu
Nu penting mah dicangkuang syariat Islam ditegakeun gitu. Keun we nama mah teu sawios. Wallahu a'lam bishawab. Barang teraskeun sabada azan insyaallah. Pertarusanana kumaha sikap urang dina ngeusian kamerdekaan. Nu kahiji nu kedah dipayunkeun ku urang rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Upami dina masa penjajahan salat teu tenang, ngaos teu tenang. Ninggal dina buku mah dibaca duikeun ka nauzubillah bujang-bujang dina waktu bahasa Belanda kapalih dieu weh masana Partai Komunis Indonesia teu tenang. Dikeun ka santri diculikan, kiai diculikan. Urang ayeuna alhamdulillah bersyukur ke Allah, salat bade lami oge mangga moal aya nu mulah-mulah. Komo aya nu nagih macing lami we salat. Terus ngaos mangga sok ayeuna urang ngaos teu aya. Emut kapungkur abdi nuju aletik penten pun bapak pangaosan teh meuni kudu laporan heula itu ieu heula. Masih keneh gitu aya kasieun pisan. Ayeuna bebas. Kedah laporan ayeuna mun pangaosan ngonangna sanes Dede Suti ya Habib Rizik kakara kedah laporan kan. Ustad-ustad anu konang, urang mah da ustad kanang. Ustad-ustad konang mah kedah laporan, manun magina masana seueur. Nu sumpingna sanes pribumi wungku tapi di luar bilih aya hal-hal yang tidak diinginkan. Sanes bade ngahalangan ti polisi oge tapi membuat kenyamanan, ketenangan supaya anu ngawas teh beuki tenang. Bisa aya itu ieu pan aya nu ngajaga. Urang bersyukur ke Allah, ibadah jongjon ayeuna mah. Benten sareng juju zaman penjajahan teu jongjon ibadah teh. Ngan ku sabab urang kajongjonan teuing ibadah tungtungna gagancangan. Padahal mah salat mangga reklami kumaha ge, tapi teu pati betah dikitukeun mah teh. Hayong gancang we salat teh ngaos Quran hayong gancang. Jadi syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala. Kumargi dipasihan kemerdekaan seperti saya. Anu kadua dina surah An-Nasr surah ke-110 ngan 3 ayat dina Al-Qur'an anu surat anu ayatna 3 teh 3 surat. Surat naon wae? An-Nasr, Al-Asr, Al-Kautsar. Upami triple kul mah eta mah 4 ayat, 5 ayat, 6 ayat. Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Dina An-Nasr Allah masihan isyarat. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Alhamdulillah. Cobi surat An-Nasr nyarioskeun asbabun nuzulna tentang naon dah. Punten. Tentang naon An-Nasr teh? Tentang pembebasan kota Mekah. Disebut Fathul Makkah. Futuh Mekah. Fathul Makkah. Pembebasan kota Mekah. Idza jaa nasrullahi wal fath. Ketika datang pertolongan Allah, al-fathu yaitu pembebasan dengan sebuka keterbukaan. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dan engkau Muhammad akan melihat manusia berbondong-bondong, ngabring, ngalit ngengkeuy ngabandalit, ngemat-ngemat, nyatang pinang. Kamana? Yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
masuk ke dalam agama Allah dengan berbondong-bondong tanpa ada perlawanan sedikit pun. Futuh Mekah, bayangkan nu tadina Mekah teh kota dikuasa, udah dikuasai ke orang Quraisy, ditaklukkan biiznillah dengan izin Allah ku pasukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa aya perlawanan sedikit pun. Terjadi pada tahun 10 Hijriah. 10 tahun Rasulullah tas hijrah di Mekah ke Madinah, dengan kekuasaan Allah, dengan ketaatan Rasulullah bisa menaklukkan sebuah kota dikuasa ketika itu. Mapah di Mekah, di Madinah ke Mekah. Perjalanan, Masya Allah. Kubus oge sakitu cangkeuna tonggong teh bajinya. Nama apa? Ungkle kanu onta, nu sanesna marapah jalan kaki. 10.000 pasukan Rasulullah mau masuk. Di 4 penjuru, 4 pintu utama kota Mekah dimasuki. Duwikeun kasieun sadaya. Kemerdekaan Potoh Mekah itu diawali dari Piagam Madinah. Piagam Madinah adalah totalitas ketauhidan dan amal soleh yang siap dilaksanakan oleh penduduk Madinah ketika itu. Madinah diambil dari kata dinun. Din hartosna agama. Madinatun ini isi makan. Hartosna tempat jami-jami anu beragama. Asal nama Yathrib. Asal nama kota Yathrib. Diubah setelah Islam memiliki kekuatan yang hebat. Ayat didinya disebut Daulah Islamiyah. Maka diubah Yathrib jadi Madinah. Din hartosna agama. Madinatun tempat orang-orang beragama. Indonesia nurutan hayang jadi negara madani. Nah, madani teh hartosna negara beragama. Mudah-mudahan insyaallah. Madinah nu tadina negara biasa, punten kota biasa jadi luar biasa. Maka disebut Madinah al Munawwarah. Munawwaratu. Hartosna naon munawwarah? Munawwarah tina nur, tu aya mang nur. Hartosna naon? Cahaya. Munawwaratun yang bercahaya. Tempat orang-orang yang taat beragama yang memberikan cahaya ke jagat raya gitu kan. Lahirnya di dieu Islam teh. Kelahiran Nabi Muhammad memang di kota Mekah. Tapi Rasulullah menyebarkan agama dimulai di menyebarna ke penjuru dunia mulai di Madinah. Insyaallah. Futuh Mekah ditaklukkanna kota Mekah pada tahun 10 Hijriah. Ayat kahiji ayat kedua minangka sejarah betul terjadi berbondong-bondong umat Islam tanpa orang Quraisy, kafir Quraisy berbondong-bondong tanpa syarat masuk agama Islam. Tugasnya disebutkan tugas mengisi Futuh Mekah, mengisi kemerdekaan Republik Indonesia hampir sami sarabdi. Ayat katilu. Fasabbih bihamdi rabbika. Terus wastaghfir. Janten ayat 3 tugas teh. 1 2 3. Mengisi kemerdekaan Republik Indonesia saatosna rasa syukur ke urang
dipanjatkan ke Allah Subhanahu wa taala, tong hilap ya tugas utama. Fasabbih, maha sucikan Allah, sucikan Allah karena Allah itu bersih dari segala noda dan prasangka manusia yang buruk. Urang masuk nyangka ka Gusti Allah teh miskin, ku sabab kitu urang pedit. Allah tidak berdaya, ku sabab kitu urang teu bisa nanaon. Eleh we ku batur teh. Karena kita menyangka Allah tak berdaya. Allah itu sangat suci dari sangkaan prasangka manusia yang tidak baik. Sebab itu cing sering maca subhanallah. Sucikan Allah. Bihamdi rabbika, dengan memuji Tuhanmu. Baca alhamdulillah. Sucikan Allah dari prasangka yang tidak baik. Puji Allah dari segala kenikmatan yang sudah diberikan. Dari segala kekuasaan Allah. Puji Allah. Perbanyak maca alhamdulillah. Bukti syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, wastaghfir, beristighfar. Akhirnya di dia. Insyaallah Pak, corona bakal ku Allah enggal dicanak lamun urang aya taubatan nasional. Taubatan nasional, taubat sanasional sanegara. RI 1 Pak Jokowi komandokeun di atas itu tuh. Semua warga masyarakat Indonesia, mun abdi jadi presiden insyaallah bakal gitu. Iya sami presiden TK. Semua warga masyarakat Indonesia yang beragama Islam, marilah kita beristighfar semuanya. Komando di situ tuh. Tong husnudzon gitu. Ngeres. Pak, da digolontorkeun dana ratusan miliar oge wallahu alam. Nah, tiasa bakal mencegah Covid teh cantang tos. Buktosna ayeuna masih teras. Senjata naon nu ampuh? Senjata teknologi anu canggih teh acan tiasa nungkulan. Pasukan kecil ini. Profesor kesehatan seueur pisan ayeuna can tiasa menemukan vaksin ngesep sabaraha miliar ayeuna. Iya da resepna ieu teh Gusti Allah pani resepna ieu. Upami ngalawan tentara mah puguh ketinggalnya. Ketinggal ngalawan tentara mah. Ieu tentara Allah teh teu katinggal atuh. Atos di pasian resepna atos. Dipayun dibahas kantosnya surah Al-Anfal ayat hilap di Tusawios. Ayat 33 surat 8 ayat 33. Kantos jelas ya. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan menimpakan azab kepada satu kaum jika yang pertama Nabi Muhammad masih berada dengan mereka. Sanajan orang Mekah doraka bejade mah disebutna ge asyadul kufra wan nifaq, pang kacida kafir jeung nifaqna orang Mekah mah. Di Al-Qur'an kan begitu. Tapi salami Kangjeng Nabi aya mah di naonnya ditahan azab teh lah. Tapi ketika Kangjeng Nabi tos teu aya, tos hijrah ka Madinah, saeb teh orang kafir Mekah. Dibantai di perang Badar, di perang Yarmuk, perang-perang nu sanesna termasuk perang Khandaq dan sebagainya. Rasulullah tos ngantunkeun ayeuna yang menjadikan Allah tidak akan menurunkan azab tinggal satu, yaitu istighfar. Matak teu aya jalan sanes keun we. Artos mangga pasikeun sembako pasikeun terus we eta mah ikhtiar insaniyah. Tapi aya ikhtiar ilahiyah dipayun kantos didugikeun tentang inayatullah. Iya atos resep nanti Allah. Sabab hampir ada kesamaan. Kemerdekaan Mekah itu pemberian Allah, kemerdekaan Indonesia tina pembukaan undang-undang alinea ketiga
berkat rahmat Allah yang maha kuasa atas jelas. Kedah kumaha urang bilih ayeuna corona jadi azab ti Allah, yuk urang istighfar ke Allah supados janten ujian. Perbanyak istighfar. Atau tetiasa sa nasional sa provinsi itu ku gubernur. Tetiasa sa provinsi atau sa kabupaten sugan. Keriweuh kabupaten lagi ayeuna menuju siap-siap bade pilkada. Artos miliaran Pak pilkada. Keun bae corona lah pilkada. Ngaras Pak. Nyalon jadi calon bakal calonnya. Wah, tos saya ratusan juta, Pak. Jadi kemungkinan corona bakal masih keneh awet di Indonesia, Pak. Kemungkinan. Nya budak sekolah mah atoh bakal semakin banyak gelar LC di Indonesia. LC teh tadi nama di Timur Tengahnya. Gelar LC teh aya nama di Indonesia ge LC lulusan corona. Aratoh budak sekolah mah. Guru atau saware. Ibu Ramana nu puyeng. Tapi upami memang teu acan siap beristighfarnya. Atuh teu tiasa sa kabupaten, sa kecamatan. Teu tiasa sa kecamatan, sa desa. Insyaallah Pak, TMUI bade masihan himbauan ajakan istighfar bersama. Insyaallah. Sekedap deui momentum Muharramena. Kan minimal cangkuang bebas corona, lingar bebas corona, suka bebas corona. Abdi kamari dina waktu seraker di kecamatan, dapat kerja MUI kecamatan ngadugikeun. Sampaikan himbauan oleh MUI kecamatan untuk istighfar bersama, taubat bersama, taubat sakecamatan minimal. Yang mudah-mudahan diindahkan. Kalaupun tidak, nggak apa-apa. Jalan atas dipasihan ke Gusti Allah. Tetiasa atuh sadesa, sa RW atuh, tetiasa sa RW, sa RT, tetiasa sa RT, urang mah di imah lah. Bapak sareng bojo sareng putra yuk istighfar. Tetap santri di dieu upami bade ngaos pasti istighfar heula minimal 3 kali. Istighfar heula. Mudah-mudahan mah atuh. Ku Allah teh dibuka. Ternyata jawaban mengisi kemerdekaan itu sudah ada. Fasabbih artinya bersihkan negara ini dari hal-hal yang tidak baik. Karena kesucian Allah jangan dinodai, tong dinodaan ku perbuatan yang maksiat. Korupsi maksiat, bersihkan, fasabbih muliakan Allah. Pemabukan, perjudian, prostitusi, tos saya. Pokoknya mah kada dibersihkan, naon sababna? Itu perbuatan yang menodai kesucian Allah. Bisa-bisa Allah itu lebih rendah daripada harta, daripada kekayaan. Buktosna cobi ke urang tinggal. Kan ada atosnya mau ditewak. Tentang pemilihan presiden luar biasa. Apapun ditempuh untuk kemenangan. Masya Allah. Sami sakedap dege di Bandung bakal kitu. Abdi tos aya nu ngajak. Sababaraha urang, sad ayo artos nageun. Atoh we abdi mah. Alhamdulillah, sugana bisa nambihan sepeda. Artosna atuh. Tos aya nu nawisan, Pak. Sakali ngucur dana teh. Imah rahasia kita, Pak ya. Eta teh. Tos disiapkeun, Pak. Imah asli ka abdi langsung 220 juta, Pak. Bisa dipakai meser channel, Pak. Masya Allah. Bisa nyian kolam channel, Pak. Sanes alim abdi teh sahnu teu hoyong kana artos. Tapi tujuanna teh naon ieu teh? Da tebih kana konsep ti Allah mah tuh. Jadi mencari kemenangan mah jalma mun hoyong meunang, adug hulupet nyawa, teu toli halal jeung haram nu penting menang we gitu. Sedekah sakieu moal teh. Tapi keur kemenangan. Sedekah ka masjid karpet, pek teh eleh cokot deui karpet. Pernahnya begitunya. Iya. Ada paji tong ditampi tong. Wasnya lamun keur masihan speaker, masihan ampli, eleh keur adan, hayya alal fal,
Eueuhan jempe amplina di bawah deui. Sakedap deui mangga seueur malaikat yang murah hati. Desembernya kaping 8. Kaping sabaraha? Desember kan? Desember tuh bakal seueur malaikat yang murah hati, marasihan ka Bapa. Tampi we teu nanaon, Pak. Cing seueur anggur ge nampina. Tapi ulah janji. Kamu bari sasalaman siaplah dicoblos ku abdi. Pilih henteu dosa. Nah, jadi kepena pilkada itu. Para bapak sadaya, bangga orang esian kemerdekaan orang sadaya, banyak bersyukur, banyak bertasbih ke Allah Subhanahu wa taala. Seueur istighfar, Pak. Kapayun abdi bade nyanak buku nu kanal, Pak. Judulna teh naonnya? Kanal bukuna. Asep akhir zaman teh. Ensiklopedia akhir zaman. Eta ku hilap deui. Ternyata tos narongerak teh hadis-hadis Rasul teh di akhir zaman ayeuna. Can tamat-tamat maca kitab eta, Bu. Buku eta can tamat-tamat kanal teuing. Tapi ditinggal teh hancing teh hampir sami gitu teh ayeuna teh. Sami aduh masyaallah. Janten leres, Pak. Urang teh kedah siap-siap. Kemungkinan ya nya. Kemungkinan Indonesia bakal mengalami perang yang kemudian. Kemungkinan ya mah. Tapi ngadoa mudah-mudahan ulah. Tapi dina hadis Rasul mah teh aya gitu teh. Hadis Rasul mah aya. Sebab Indonesia kalebet negara anu kantos disumpingan ku para sahabat. Sahabat Rasul kantos sering sababaraha urang sahabat ka Indonesia. Catatan sejarah aya di dinya. Sahabat Rasul. Naon margina? Wallahu a'lam, Allah nu maha uningan. Saha nu tiasa menduga bahwa Indonesia merupakan umat Islam terbesar di dunia? Teu tiasa kaduga. Ternyata seperti itu. Wallahu a'lam bissawab. Para bapak sadayana kasimpulanana dina pedaran wengi ayeuna 75 tahun orang sadaya perantos dipasihan kemerdekaan ku Allah Subhanahu wa taala dengan luka-liku permasalahan nu seueur pisan kanggo urang mangga urang syukuri kemerdekaan dengan memperbanyak ibadah mahdzah dan ghair mahdzah. Bangpang merdeka bisi dijajah deui pan aya nu dijajah sapalih kan nya ditunjuk-tunjuk we tah ka dieu gaweana kudu kieu tuh di pabrik pan seueur kitu. Kudu kieu tah ayeuna Bapak anu teh di pabrik teh dimerdekakeun ku Allah. Keun we da tuang mah tuang lah yos. Insyaallah. Anu masih keneh di pabrik yos jalani we ku urang sadaya. Syukuri ku urang sadayana. Nu kadua, sucikan Allah dengan cara mensucikan negara Indonesia. Baldatun thayyibatun Rabbun ghafur. Negara mana anu ciga Indonesia? Teu aya. Mencekus plus teh mah tanah kita, tanah surga, tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Mana? Subhanallah. Mata negara-negara lain teh iri kepada negara kita. Hanya kita lah yang belum bisa memanfaatkannya. Dicaranakan we ka ditu. Jeruk sararaya di urang maka bagian teh marimasna we wungkul. Jeruk sayana maka ditu di ai marimas tina naon? Tina jeruk ngan jeruk kelopetong. Jeruk nu salaina maka ditu dibagikeun. Apelna kan di urang. Kalau urang diimpor ditu ka dieu. New Zealand. Caupan di urang cau Ambon. Dikaditukeun sararaya. Jadi urang mah tungtung nama nyieun wungkul dipasikeun hampir sami sareng kapungkur kumari kitu tos urang manfaatkeun ku urang nu aya manfaatkeun nu aya keun da paeunten kahirupan bakal bergulir sapertos ge insyaallah para bapak mihargi sadayana
Hapunten dina wengi ayeuna ieu mah bakat pingku bingah 17 Agustusan teu aya arak-arakan. Sanes bingah hartosna da geuningan arak-arakan teh seseueurna mah kirang-kirang namanya seueur kamaksiatan gitu. Heg arak-arakan teh ka ditu bari ngaji katanya pan teh mabok jeung jararadi coba ari nu jadi teh kumaha eta teh. Pan eta teh setan nu pengen dionang eta. Jadi abdi mah bersyukur Pak. Sabab di urang teu acan siap arak-arakan anu islami gitulah. Kema aya arak-arakan islaminya. Ngabring bapak teh ngarang we sinyang ka ditu tuh. Bari nyanak mi ceramah sapali ngadangukeun sapali. Kumaha lah ceramah eta arak-arakan islami ke ku Karang Taruna di eta. Di beberes. Da salami ieu arak-arakan teh punten panginten anu khawatir ku Allah waya dihalangan supaya ulah kikian we Indonesia. Upacara ge pan aya nama upacara online secara online. Subhanallah. Allah nutup dibuka terus ya Allah teh. Ngahaja dibersihan urang mah kedah ngangken urang teh nuju dibersihan ke Gusti Allah ulah seueur teh kamaksiatan sadaya insyaallah. Hapunten nu kasuhun dan segera rupi kahilapan kakirangan. Mangga urang sami-sami istighfar tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.